Hei. Boga duit. Naon karbit? Oh, mang atuh aya ke mah jeung karbit yang nanaon nya aja karbit rek da geus liwat bulan puasa mah euy. Asa rame-rame teuing. Keun urang meuli ai butuh mah jang naon, jang ngaracun beurit naon. Lain nanyakeun karbit, nanyakeun duit, boga duit dek meuli deungeun sangu. Oh, rek meuyeum cau. Heueuh nya euy ngeunah nya. Alus eta teh meuyeum cau kuno kitu tetep tah bari dahar tah. Eta odading. Cau mah rek cau mana nu di eta teh boga. Maneh mah geus teu puguh ya. Kudu jeung nu kieu ngadongeng maneh mah tah. Maneh mah kudu jeung nu kieu ngadongeng teh tah. Wa nya aing kudu nongengna ieu naon. Boga kejo eueuh deungeunna ieu teh urang teh mentak nanyakeun duit oge. Dek meuli deungeun kejo bala-bala. Naon aing kudu nongengna ieu hubunganana jeung cau rekna ieu meuyeum cau. Astagfirullahaladzim asa kabina. Alus na ieu ge disikatan kan ku make plastik nya mang ku kana nu kieu ge hade. Asa kabina-bina teuing ya Allah, asa rudat aing ieu. Nya, didedet nya, didedet ka dieu, didedet dieu na. Bawa mawa kejo saeutik ti imah teh eueuh deungeunna, matak nanyakeun duit oge dek meuli deungeun kejo.